Pemerintah Kota Bandung mimiti nyerungsum merancang pembangunan jangka menengah daerah bikin 5 tahun ke harep ngaliwatan musyawarah rencana pembangunan atau musrenbang di Kota Bandung poe Rebo beurang. Dina eta kegiatan teh, pemerintah Kota Bandung memanah 72 program prioritas bikin nguniangkeun visi misi Kota Bandung anu unggul tumanina raharja tur agamis. Wali Kota Bandung Oded M. Daniel mitembean kegiatan musyawarah rencana pembangunan atau musrenbang rarancang pembangunan jangka menengah daerah atau RPJMD tahun 2018-2023 di salah satu hotel di Kota Bandung Perobo Berang. Dina eta musrenbang RPJMD pikeun 5 tahun ka hareup teh, pemerintah Kota Bandung memenah 72 program unggulan atau prioritas pikeun nguniangkeun visi misi Kota Bandung anu unggul tumanina raharja tur taagamis. Dina eta musrenbang RPJMD, pemerintah Kota Bandung bakal nampa mangpirang kamandang ti sakumna pihak. Kukituna prak-prakan ngadegkeun RPJMD pikeun 5 tahun ka hareup dipiharap bakal mampu ngaraharjakeun masyarakat. Ya, tentu musrenbang ini merupakan terobosan ya, dari pemerintah Kota Bandung periode 2018-2023. Maksudnya adalah kita di proses musrenbang ini dalam penyempurnaan PSBB itu kita mencoba untuk mengeksplorasi bagaimana pokok-pokok pikiran, gagasan, inovasi dari masyarakat, ya, karena semua sudah masyarakat, sehingga kita undang semua lapisan di sini. Itu intinya. Oden Ngembohan, pemerintah Kota Bandung bakal ngutamakan program pangladen pikeun masyarakat, timimiti kasehatan, atikan, tapi ka program memenah infrastruktur, salah sahijina ngungkulan pasualan caah, anuraman karandapan di Kota Bandung saban usum ngiji. Yuana Kurniawan, Bandung TV.